Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepang dangu di sarang pidangan dongeng sunah. Pelayan kemantun judul Durkala Saktinya. Ayu urang dongeng deui, urang teraskeun hanca. Mugia sing tiasa janten hiburan baenya. Kahibur baraya di mana wae ayana. Atuh tong hilap di rojong kudi sukrep di sukrep. Mangga ah. Supados sanjang kelong tingkana waktos, urang sami-sami dangukeun kumaha terasna ye carita wilujeng ngadangukeun rung ah. Anyajik gerah ngamimitian. Gerah tapa ngarah ka hayang gancang laksana. Ku bapa dijurungkeun. Kitu cik si Wira. Atuh gancangna carita si Durkala teh ngadon tapawe dia tawa wengkon pasieda kacapi. Manehna neangan tempat anu sakirana merenah pikeun tapa. Pikeun nyampurnakeun elmuna. Keun tundangeunaan si Durkala anu keur tapa. Ayeuna mah urang caturkeun si Suntama si Kobang Setan. Manehna nukeur neangan tumbal pikeun nyampurnakeun kakuatan gobangna kiwari ti keur tarung we nyang hareupan salah saurang jalma jahat anu nalahna teh nyaeta si Mandaraka si Jara Sakti. Lubangsungna tarung kaceda hebatna. Tetela kasaktena si Mandaraka teh teu bisa dianggap enteng. Manehna bisa ngimbangan eta si Suntama. Belesat, aya jarum racun nuting belesat ngahujaran kana awak Suntama. Tapi rikat Suntama mesat gobangna terus dipuihkeun war war muter ka bae sekolecer. Dipake nadah serangan jarum racun. Trang, trang jarum racun katadah. Belesat si Mandaraka teh nyusul tepus ngasupkeun panarajangna. Cecekan cing tinggilan. Tapi gerakan Suntama ge leuwih rikat. Mana bisa nyingkahan panarajang plos. Plos. Tekanya hoan secara sakti teh harita metakeun di jarum racunna dina kecepatan anu pohara cepet dina jarak anu leuwih deket. Tapi Suntama gobangna kawas aya panonan bisa nadah kana jarum anu ngandung racun. Tepikeun ka rajleng. Gajleng si Mandaraka teh mundur ka tukang. Tela si Suntama teh boga gobang hebat. Jarum racun aing teu bisa nembus. Ya kieu mah kudu ngagunakeun jurus pamungkas. Nah jancan sampurna tapi dipake. Pikeun mundarani jelema ya. Hebat oge tah kuasena. Jurus Jara Dewa ieu mah benar. Kudu dipake. Jek si Mandaraka bari musyrikeun kakuatan anu sapiduhna. Kusiwal ngaluarkeun jarum emas. Eta jarum emas mah memang beda ti jarum racun. Mangrupakeun jarum pusaka anu bakal digunakeun marengan jurus pamungkasna. Gep, eta jarum emas teh dicekel. Ditempet ku dua dampaleungeuna. Bari ngawangun pasangan jurus pamungkas. Niali eta pasangan tapi pikeun Suntama mah manehna teh ngasupkeun gobangna we kana warangkana. Aneh kawas anu moal ngaladenan. Eta si Mandaraka. Tapi eta hal teh sabenerna manehna rek ngagunakeun deui jurusna. Atuh tas ngasupkeun gobang kana sawarangkana. Suntama ngabedegan nang tung ngejanteng beri netep siuna. Tapi dina hati nang muji oge kana kehebatan si Mandaraka.
Jawab si Manaraka, kemampuan anak luar biasa, bisa ngimbangan panarajang. Oke, kecepatan gobang nah. Dan lupa jago-jago anu sejena mah. Tong borong imbangan gobang nak. Bisa nempo gobang na gehara rese. Dia bisa nuturkan kecepatan anu sakitu hebat nak. Tapi si Madaraka mah bisa ngimbangan. Sunta maharita manena musyurikin setengah bagian kekuatan anak. Bari dua dampaling ngena teh disidakepkeun. Nganti-nganti panarajang ngeti eta si Manaraka secara sakti belesat. Awak si Manaraka ngebelesat ngagunakeun jarum emas na. Iwari pedang anu ngadaplokna tonggong na teh karuar sorangan. Geus kitu mamui hareupeun Suntama. Kawas anu ngarati bakal mapag panarajang musuh. War. War. Eta pedang teh muter kawas kolecer. Atuh harta si Manaraka anu geus nyekel jarum emas. Jarum jadi alungkeun balesat. Jarum jadi hurung jeung jadi sababaraha. Hiji aya meureun kana puruhna mah. Rek ngahujanan awak Suntama. Tapi Suntama harita teh anu geus dihareupeunana muter gobang. Bisa nadah eta jarum nepikeun ka raceleng. Ting jelegur ting jeleger. Bareng jeung eta awak si Manaraka kana rajang deui. Manehna butbet bari metakeun jarum emasna. Dina dampalengeuna jadi mangrupa gulungan-gulungan atawa cahaya koneng emas. Anu ting belesat ngahujanan di kana awak Suntama. Tapi Suntama harita maneh narikat bari nyekel gobang na. Nakis tiap panarajang anu jadi musuh na. Kita hiji kesempatan dua bentrokan kekuatan bentrok geduk des. Jarik cek. Awak si Manaraka kadorong katukang. Eleh tanaga ku eta si Suntama. Hebat, oke. Tenaga da bisa naik. Di sana penana. Tapi yang jadi penasaran. Maka nuntas ke dia tarung. Najan kudu ngap jadi bangusan, oke. Okay. Nah, batang jadi bugang. Di penasaran. Cik eta harita si Manaraka maneh nanang tuken sikep, nah. Rek pepe akan we cenah tarung na teh. Maneh nanggis ngagunakeun di jarum emas na. Kiwari mah eta jarum teh ting balasati we malah mah aya kana ratus na. Tapi Suntama ngagunakeun di kubang. Kubang na kawas kolecer. Warrrr. Ratusan jarum teh nepikin kekasedot ku eta gobang. Les. Nepikin kalengit puguh we. Pikin si Gandara Kama kageten. Eta gobang teh pohara luar biasa. Can lengit kagetna tekanya hoan hari tete ayanu ngebelesat. Nyabet kana beuheung na seret. Gelenceng. Beuheung sapat. Sirah si Manaraka ngagurutuk. Dina waktu lungan sakeudeung si Manaraka geus nangtung we. Ngajanteng bari eueuh sirahan. Geus ajal binasa ku Suntama. Kiwari manggis cacap. Si Manaraka memang rupakan panutup. Lalu jadikan tumbah. Kiwari. Kuatan dia gobang kesampurna. Geskia macongjon. Kekuatan aing kesampurna. Karenaangan si Suhe bikin pelitungan. Tapi aing jadi penasaran. Nah benar kitu kuatan ieu gobang teh bakal ya perubahan. Satu tas nangis namatkin tumah. Geus kitu mah harita Suntama teh hareup nyobaan cenah ngagunakeun di eta gobang.
Hayang nyaho, kumaha kahebatan eta gobang lamun geus disampurnakeun kakuatanana. Gancang manehna metakeun eta gobang dina jurus-jurusna. Geus kitu gobang teh aneh, ngadadak kejadi ratusan. Malah mah ukur cahaya bodas we ting kukulilap. Jadi marupakeun bayangan cahaya, geus kitu mah eta gobang teh dipake ngancurkeun layon si Mandaraka. Atuh harita layon teh nepikeun ka papurisat. Jadi bubuk ku eta gobang pusakana Suntama. Geus ningali kitu mah manehna sugema tetela kahebatan gobang teh jadi luar biasa. Hah. Hebat. Hebat. Gobang aing jadi hebat kieu. Bener oge. Geus kieu mah marirang moal salampang. Sok sanajan si Suhe. Dina waktu ka tukang kacaritakeun hebat bisa nandingan kekuatan aing. Tapi ayeuna mah teguan si Suhe. Geus kitu mah harita si Suntama teh ngacorela tinggal kini eta patempatan. Maksudna mah tek neangan si Suhe pikeun balitungan. Suntama ari teu lumah bawe manehna teh kaunggal lembur tek nineangan si Suhe. Sok sanajan teu apa dumuk matuhna teh kita tanyakeun we cenah sugan aya nu manggihan atawa apaleun ka si Suhe. Keun tundangeunan Suntama nu keur nineangan si Suhe, ayeuna mah urang caturkeun di salah sahiji lembur anu katelahna teh Dusun Carum. Deta lemur teka tinggali ayah bangunan mengrupakin papanggungan anu katinginan wawak tur wadal kawas lain panggung biasa. Da eta cenah di eta lemur teh rek diayakin sayembara. Sapa pupuhu lemur anu nalah bahara hem moga maksud bikin ngayakin acara sayembara. Bikin neangan jodoh di pamasalakieun nu jadi anakna nyaeta Nilawati. Sabab nu jadi anakna nu nalah Nilawati tinggis jadi rebutan Raja Jakak kitu deui. Urang lembur sececena malah mahluk jago oge anu parasea merebutkeunana. Eueuh cara lain iwal tiku cara disayembarakeun. Ngarah ari buka salaki anu jago matang tuwe cenah bakal bisa ngajaga ngariksa ka eta Nilawati. Sabab loba lalaki anu ditampik matang tuwe bakal nyari hate loba ge anu marebutkeun upanasaran tinggis ngakalakeun paksa mirusak ka Nilawati. Kituna harita teh Baharahem milih jalan ngayakeun sayembara. Atuh di harita di mana Baharahem dekat ngobrol we jeung nu jadi anakna nyaeta dina Nilawati nu lelah jang jana. Kumaha jana nangis dijieunkeun sarebaran teh. Kudu digancang dibewarakeun ngeunaan sayembara teh kalembur-lembur sejen. Atas bah kantun ngintun we pokona mah tos beres sarebaran mah keun gampil ku abi bade dikintunkeun ka tiap lembur. Tapi kinten-kinten na iraha yang ngawitanan aja bah. Saya barat teh. Alus dari gitu mah. Pokoknya mah saminggu. Satu tas tadi sebar ke neta. Bewara. Derweh di mitian. Mangga. Mudah-mudahan wae acik dilawat titik kenging calon anu. Lebih ke hal palai ku anjena. Cocok sekumah hayang abah sareng nya si Aceuk kitu tah. Mugi awae
lancar segala rupinam. Gitu. Abah kami harap lanjut mana teh ganjang boga salaki anu bisa ngajaga aja ngariksa. Kapan lo bajal manu panasaran lo panu mika hayang itu jadi masalah kapanan dah gitu jeng deh igi selamun ayah jal manu kekeh petekeh tang tuwe kanyian rupa akal pikir ngelaksanakan kahayang nak. Tapi pikirin ku abah mah hari itu mah semoga salaki itu deh jago bisa ngajaga ngariksa. Abah tereg-reg mohon gitu bah rianti etatu tiasa diandalkan kanggo ngajaga keamanan lembur bah. Dah gitu nyajung jana jika kira kirim eta selebaran teh ngarah gancang di laksanakeun lah. Mangga. Tapi katangtosanna kumaha bah? Naha cocok sareng hayang abah? Benar. Nah kumaha eta dina salabaran teu ditulis? Syarat-syaratna katangtuanana. Laras. Ku abi diserat. Yen anu bisa milu sayembara teh kudu nyupanan syarat anu diajukeun ku urang. Muka hijinya eta kudu lalaki anu ngora keneh anu ibanda rupa nu kasep oge gagah oge ti golongan jama anu bener atawa golongan lain golongan jama jahat teu kungsi kacaritakeun boga riwayat jahat kitu deui anu bener-bener lain dengan saukur menangkeun sayembara tapi kudu daek ngawin ka si Ece kalawan bener-bener jadi salakina tak kitu bisa ngajaga jeung ngariksa lain ukur saheureuyeun. Pikeun jalma anu teu nyumpanan kana syaratna moal bisa miluan sanajan daftar oge tah kitu bah. Benar. Kitu pisan. Jadi memeh mari luan teh sok ngajan loba nu daftar kudu disaring heula tah kitu. Jungge atuh jana ningis puguh kitu mah nya mangga geus kitu mah atuh harita jang jana teh guragiru indit pikeun nyebarkeun bewara kaunggal lembur ucara gede salebaran ngeunaan sayembara satu tasna harita sejana indit di jero kamar teh ngoloyong harita nirawati nyamperkeun kanu jadi bapakna. Kumaha abah kukupingan teh nembe kang jana bade nyebarkeun salembaran perkawi sayembara. Benar. Sakeureung deui kapan sayembara. Pikeun yang bisa lakieun maneh teh. Bakal di laksanakeun. Hanya saya abah. Tapi da kumaha abah? Katangtosanna na abi hayong terang. Ih. Ari katangtuana mah puguh ge. Moal ngarugikeun ka Nyai. Abah ge moal maksakeun ka hayang milih pijodoan Nyai teh saha wae. Pokona mah da anu milu sayembara teh kudu sesuai kriteria ka hayang Nyai. Tangtu we pasti hayang nu gagah, nu kasep, anu gagah sakti yang diboga kapribadian anu hade. Tah kitu meureun. Laras pisan bah abi alim saupami anu kenging sayembara teh nya sanajan gagah sakti tapi teu cocok kanggo abdi bah. Tah kitu wah bae kapan ditulis didinya dina salembaran teh anu miluan teh kudu nuhunan kana syaratna jeung deui kanu bener-bener hayang jadi salaki Nyai lain ukur mah menangkeun sayembara wungkul atawa panasaran ka Nyai tah kitu. Ya saya atuh kitu mah abah abi mangiringan wae kumaha abah bae mudah-mudahan acara teh lancar
Luahkeun we. Pokona mah bisa minggu. Sanggeusna disebarkeun salebaran. Acara teh bakal dimitian. Mudah-mudahan we. Kahayang abah teh bakal tina kanan. Kancang mah kami nantu bisa ngajaga ngariksa kaya maneh tak kitu. Keur kitu torojo harita ambuana. Indungna nilawati anu tas balik ditampian ngadengin nu jadi anakna keur ngarobrol jeung nu jadi salakina atuh mairan caritaan enyak kumaha bapana nah iraha sayembara teh kewe saminggu deui kapan bieu si Jana teh kakara nyebarkeun salembaran pikeun ngundang kana rek mariru sayembara. Tah kitu ibuna. Anya. Mudah-mudahan we sing lancar dina waktuna. Tah kitu geuning Nyai. Jadi geus siap mun boga salaki. Selarasna mah abi teh teu acan hoyong ambu. Tapi demi ka amanan kitu tah, kasayan abdi oge. Nya teu aya lepatna atuh. Enya ari kitu nama syukur we ari narima kana kaputusan ti si Abah mah. Kapan disayembarakeun teh demi kahadean Nyai kitu. Lain kitu Abah. Bener. Dihayakeun sayembara teh demi kahadean si Nyai keneh. Sabab iwatiku cara disayembarakeun bakal ngarengsekeun pasualan tah kitu. Namun abi mah gaduh emutan anu sejen atuh Abah. Inggis ku ayana sayembara teh bakal ngadongkapkeun kakacauan Abah. Hayai kakacauan kumaha Nyai? Anya kakacauan teh kakacau kumaha? Ambu mah teu ngarti. Kieu Abah ambu. Abi mah Inggis ku ayana sayembara teh. Jadi pusaran perhatian. Tangtu we loba jago jeung jawara rianti. Golongan anu putih aya oge golongan anu hitam. Inggis. Enya hayang mariluan kumaha lamun maksa. Sok sanajan teu lulus atawa dina seleksi na teu bisa oge pasti bakal maksakeun ka hayangna tah kitu. Nya bener oge nya lianti mikir alusna aya oge gorengna. Kumaha lamun nepikeun ka loba anu mariluan teh maksakeun ka hayangna malah jadi ribut. Enya, kumaha atuh? Tapi kan weh, kumaha engke eta mah. Pokona mah, urang ngejalankeun sesuai aturan bae, sesuai katang tuan. Urusan aya nu kitu kieu. Sugan weh, wah kajadian tak kitu. Ding sugan weh, anu unggul teh. Jalma anu boga kepribadian anu hade. Bisa melaan. Ka urang tak itu. Anya. Mudah-mudahan we atuh. Urang ulah. Baka. Nyangka itu iya. Yang penting masih ngelancar we segala rupa. Nah. Anya Abah ambu. Namun tetap kena waspada. Inggis aya kaributan. Nya engge. Leuhung ukur kaributan. Parebutna antara papilon kumaha lamun nya ngageunjleungkeun ieu lembur sabab loba kajadian Raja Pati tak kitu. Nya mudah-mudahan we lah teuweuh nu kararitu sing lancar sayembara teh Nyai. Geus Abah mereka tampian heula yeuh cek barahem
manehna ninggalkeun nu jadi anakna kitu di nu jadi pamajikanana. Rek katampian heula cenah. Atuh harita nyini lawati. Jeung nu jadi indungna nyaeta buana. Uplak we ngobrol, ngaler ngidul. Mun diobrolkeun teh iwatu malina jeung acara sayembara. Gancangna carita. Atuh harita jangjana anu nyebarkeun salembaran ngeunaan bebara acara sayembara. Geus tepi ka unggal lembur. Puguh we atuh jadi kucrud. Yen pupuh lembur anu nelah bah rahem teh. Manehna rek ngayakeun sayembara. Tangtuh we loba para cacak ka ti unggal lembur nu hayang mariluan. Teu saeutik anu ari nit ngacuk-cuk ka lemburna bah rahem. Kitu deui loba jago cing jawara. Kadung ngadeng eta beca teh. Lain ukur ti kolongan putih, ti kolongan hitam geloba nu udara datang, loba nu turun gunung. Sapa panasaran ku eta sayembara. Malahan napikeun si Suhe oge nepi oge eta bewara teh. Atuh si Suhe teh keur ngobrol we jeung Mang Banu. Da eta cenah basa Mang Banu init ka pasar. Aya salebaran ngeunaan eta sayembara. Manehna teh jadi hayang miluan sayembara. Hihi. Masa Mang ka pasar jang. Aya salebaran ngeunaan sayembara merebutkeun anakna pupuh lembur anu nalah bah rahem. Yen bakal nyaebarakeun jadi anakna eta nilawati anu geulis cenah. Ah. Nah benar kita teh. Mang. Aya sayembara segala rupa. Hihi. Enya benar atuh jang. Hihi. Mang mah jadi penasaran. Hayang miluan. Atawa ujang ge miluan sarua kaos Mang. Ih, baheula-heula we, saha we nu meunang jang. Ih. Jadi kitu nya lah. Enya uing jadi penasaran lah. Karasa puguh. Jadi kumaha rek ka itu wae Mang? Ih, nya jang, urang ka itu. Heh, atuh Mang hayang miluan we, urang daftar. Sugan we lolos. Tapi hajaka, hajaka kumaha kitu? Sesuai syaratna kudu lalaki anu ngora, laki anu gagah, anu kasep, cenah Mang. Bebeungeutan sakieu, tiga buuk. Moal teu, moal lolos jang. Jeung deui umur geus kolot kapan? Ih, utan teh eueuh syaratna tuh Mang. Terus kumaha tuh? Ih, ya Mang mah yang lalajo we jang. Kecuali Ujang. Lamun miluan, tentu Ujang mah bakal lolos. Dianti ngora kene kapan bebeungeutan Ujang mah teu goreng-goreng ting bisa kasebut kasep we jang tasik kitu mah cek Mang Banu. Atuh harita si Suhe teh ngahuleng. Ah uing we kalajo we sarua Mang lah hayang miluan lah tapi teuing ketang kana mah urang nempo we heula ka ditu lah ira cenah eta teh acarana ba Mang. Ih, mun teu salah mah. Acarana teh genep poe deui. Tah kitu. Oh, kitu nya. Daheug lah. Yang ke mah urang lajo we lah. Pasti rame. Jarang-jarang aya saya marah teh. Itu cek si Suhe. Manehna rek ngadonda lajo we cenah jeung Mang Banu. Kalemburna bah rahem. Sabab kataji ku eta acara sayembara. Eleuh mitra. Waktos naparantos teunya kapan deunya. Jagela urang tuna jajara carita. Durikala sekti duhi ka dieu. Urang traskeun dinahan. Waktos anu salajengna tumang nuhunkeun tina sedaya perhatosananana. Ampunten tina sagala kakirana Mang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.